Wilujeng wayah kieu sobat sadayana, wilujeng beraktivitasnya, mugia berkah, mugia dipasihan kagampilan kelancaran. Urang mangpaatkeun dina setiap momen waktos, terutama dina amalan kasaean. Nah, urang aoskeun sholawat ya Rasulullah. Ayo mangga nu bade ngiringan. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a sani wad daraji, ya Rafi'a sani wad daraji, ya Rasulullah. Sholli ala Muhammad. Berkah pokona wilujeng wayah kieu. Semangatnya mangga lah.